Teu bosen-bosen mun mulang teh kudu bae nempo jeung ngalongo Cikolawing walungan kuring. Saha atuh nu teu betah cicing lembur. Segala rupa katineng, kawaas, kasono, kakangen, malikna kalembur urang, lembur tempat urang gumelar. Jeung mungkin engke hiji mangsa urang oge dipendem di lembur urang, balik teu alam pana ka alam wenang, alam batin an tingtrim. Cikolawing walungan kuring, jalan satapak rarambu leuweung, matak heman puguh tingtrim tumanina, nyalusur deui tatapakan bihari anu kapendak di alam kiwari. Aya nu angger, aya nu robah, aya nu pangger, aya anu barobah. Samodel batu-batu itu tuh, samodel Cikolawing itu tuh, di mana robahna, di mana anggerna. Sepanjang ingetan, eta batu-batu aya lungguh dina tempatna. Sepanjang ingetan, eta cai ngamalir, ngocor, ngagolontor, kadang ngawacaah ti girang. Sakitu ayana. Meureun norobah teh ingetan urang. Meureun norobah teh rasa hate urang jeung waruga urang. Nu beuki kolot, duka teuing beuki sawawa atawa henteu. Da geuning Cikolawing mah angger nawarkeun tingtrim, tapi manusana seueur ngalakukeun durjana. Misalna wae micen runtah ka ieu walungan, eta teh meureunan pagawean dosa doraka. Di sapanjang Cikolawing anu katiten aya wae runtah plastik sareng bulu-bulu hayam ti peternakan anu micen ka Cikolawing. Mang tahun-tahun, mang ratus tahun, mang abad-abad eta Cikolawing hirup ngamalir. Nah aku urang teu dirawat. Di mana palire diri kana alam sabudeureun urang, kana cai anu teu bisa dijieun ku urang. Cikolawing walungan kuring, mangpaatna teu bisa disebut hiji-hiji, datang tu karasa ku urang. Tangtu karasa ku urang ti mimiti keusikna, batuna, caina, laukna, jeung segala rupana. Wargi-wargi di nagrak, hayu urang jaga, urang rawat Cikolawing walungan urang sadarea. Masih ngenteng ka negara Walanda anu teu bogaeun walungan,
Nepika nyarian kanal mirupa walungan tuluy dirawat di hade-hade salianti guna keur keperluan kahirupanana oge bisa dijadikan tempat ulin pariwisata. Komo urang entos dipasihan ku Gusti Allah walungan masa kitu endahna. Hayu urang jaga ku sararea.